Budak ulah sok didieukeun di meja, wah hutang ge. Kuari lantaran tengah jeding ka omongan kolot, nggak hutang, wabeh boga hutang. Diuk di meja, kolot bisa apa itu? Ya Allah. Sok diuk di meja, budak tadi diuk di meja, gede hutang ge. Aju kolotna teu mireng pan, antepkeun bajeng pangais-pangais na di dinya. Watuh, horenganan hutang ka hulu-hulu. Masya Allah, tak kolot baheula hebat eta. Ulah sok diuk di linjar, mantak diduduh maling. Ulah sok diuk di meja, gede hutang. Ulah sok ngaremeh, mantak pakir. Eta kolot, Masya Allah. Baheula mah kolot asal urang ngaremeh bari carekan ngaremeh tah sia susah sia engke. Bisaan kolot urang embung pan susah teh. Jadi cokotan. Tah, urut abah ge cokotan ku sia. Tungtungna mah pan kolot urang ngaremeh ongko nitahan ulah ongko ka urang. Dibersihan. Aja lamun dahar terepok terapi jasa piring teh telesang. Sia. Lesangkeun tah sia ulah sok aing balayah kitu moal meunang nu geulis sia. Kan geus eta. Lamun sia meunang nu geulis tah rapihan tah piring tah. Mun bisa mah ulah aya hiji-hiji acan aja caian uyup ku sia geulis dia meunang. Maksud kolot mah meureunnan atuh teu kudu ngumbah deui bae gitu. Tapi bener eta. Asalan urang betek bedaharna rambetek tilok meunang nu geulis. Tilok. Sok cirikeun geura ge. Asalan nu daharna rapi, pamajikanna geulis. Mah mantak getah urang mulai ti kuari mun dahar dahar nu rapi. Urut batur ge mun teu rapi cokot. Burang masih keneh ngebahas tentang ridah. Nu hati-hati lantaran keluar tina Islam, pegat tina Islam tilu rupa. Hiji pegat tina Islam teh ku niat kufur, niat jadi Yahudi, niat jadi Nasrani, niat jadi Konghucu Buddha dan selanjutnya selanjutnya. Seketika eta nyana ngageser, nyana jadi kafir, jadi murtad. Nu tobatna kudu maca dua kalimah syahadat. Nomor kedua kaluar tina Islam teh ku ucapan kufur. Na ieu loba pisan bahasa-bahasa anu mantak ngaluarkeun urang tina kaislaman. Naudzubillah min atawa pagawean, pagawean kufur. Digoyahan ku ki musonif eta mah omonganana anu ngaluarkeun tina kaislaman teh naha istihza ngaguguyon ngageuhgeuhkeun atawa inad bener-bener teu percaya atawa i'tikodan pertekad. Nganapikeun ka Gusti Allah jelas lamah ridahna kufur. Lah udah tiba heula cak kiai cenah nu nyieun langit bumi Allah Allah bae. Jajan orang kabuktian. Teu percaya aing mah cek bahwa pangeran teh Allah geus jadi areng neraka bakal keluar tina Islam. Na'udzubillah min dzalik. Amin. Masyaallah. Atawa ngabohongkeun ka para rasul. Lah dongeng doang sama kiai bahwa Allah teh cenah ngutus para rasul-rasul, aing mah teu percaya saeutik-eutik acan. Ja Allah ngutus para rasul geus kaluar tina Islam. Atawa ngomongna kieu, ai Kangjeng Nabi Adam, Adam, Idris, Nuhud, Nabi Soleh, Su'aib, Lut kabeh Termasuk Kangjeng Nabi Muhammad emang nabi, tapi Kangjeng Nabi Isa mah tah mah lain nabi, tah mah pangeran. Geus sate di sate jadi areng neraka kafir. Saurang bae nu teu dipercayai sing ade. Atawa kieu ieu mah ye. Sia sing bener atuh hirup teh sing ngarukun. Nagara ge boka rukun tetangga, rukun warga. Hai sia ieu pan sia bakal balik ke akhirat sing boga iman atuh sia mah hirup teh teu ngarukun jasa. Segala ngeridit, segala duit bank, segala ayu geus cek aing mah teu ngarukun sia eta kos kitu hirup. Haji ongko, goblok ongko. Cek aing mah teu ngarukun cek aing mah. Ji tolol. Aja sia mah pan mamawa si mbak malulu. Teu meunang aya anu herang ku sia mah dibonceng bae. Ya cek aing mah sia mah teu ngarukun hirup. Sing boga iman atuh. Eprak nyana ngomong, naon eta iman? Nyeh, segala iman, segala naon, naon eta iman. Tah eta teh ngahinakeun kana iman kos kitu. Eta geus murtad. Sing hade tah jaga bentak dibulak-balik, dibulak-balik. Teu nyawa aing mah lah pokona mah aing mah kumaha aing bae hirup. Sia nganasehatan aing, sia ngomong segala iman, segala naon. La adri mah liman. Aing mah teu nyaho naon eta iman, teu nyaho aing mah. Geus kumaha aing bae hirup mah. Geus murtad. Ngahinakeun ka iman. Lamun kieu mah, ye atuh. Aing geus berat tuh hayang ngarukun mah. Ieu mah keur kabeneran aya fasilitas be. Aing hirup marak maneh, mobil boga, duit aya, awewe ambalaya. Aing hujung menggebu-gebu gebu keur usaha. Aja ku aing jokot duit bae aing nyawa eta haram. Ngan lah atuh ke. Ke sagadang deui aing bakal tobat. Henteu teh mah kos kitu mah tah. Sadar berarti mah tah. Tinggal diimpus bae teh mah. Sadar. Sadar tah kos kitu. Tapi lamun geus cara tadi mah lah naon iman-iman segala iman segala naon. Teu aing mah geus murtad eta. Masya Allah, tak sing hade bahasa-bahasa lantaran pan malaikat mayalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Eueuh hiji bahasa nu diomongkeun ku urang kecuali dicatet. Engke mun di akhirat aya catatanana kumaha? Masya Allah. Geus mulai barang urang geus ngaji kieu nyaho balik ka imah langsung nungguan salat zuhur wudu. Ya Allah ya Rabbi meureun abdi keur can nyaho loba omongan-omongan abdi anu kira-kira ngageserkeun iman abdi Gusti hampura Gusti ieu barang geus nyaho ku ari mah moal deui deui abdi geus moal deui deui abdi ku ari mah deuk bener-bener ngajaga ucapan-ucapan abdi terus urang tadarru ka Allah memeh salat zuhur teh pas azan hes. Hudang-hudang asar cek pamajikanna ka haji diuk bae teh emang keur naon goblok sia aing kudu teu dihudangkeun ji sugan kula mah tapakur bae gitu tapakur tapakur aing aya teu salat men nah encan salat mah aing teu pati ngalengis can dahar aing ye Pak teu beres kitu beres bae. Nah, ieu sing hade tah. Naon iman-iman segala lah. Tah eta sing hade jaga, jaga urang. Ye ucapan anu teu karasa Ari sia kadeuleuna bangon mamawa tasbih be emang sia ieu sok ngawirid naon. Hanya ho. Itu wiridan mah tuh rahasia perusahaan tah mah. Ngadeketkeun diri ka Allah henteu aing hayang nyaho sia ti baheula ge tilok mamawa tasbih. Ai jualan meureun kudu loba tasbihna. Ai hiji mah berarti sia wiridan, aing neuleuh sia sok meluk bae di masjid sok maca naon sih? Ya itu mah urusan aing, itu urusan bacaan mah teu naon tadi henteu aing mah hayang nyaho doang tah sia sok maca naon? Zikir tah, sholawat tah, apa tasbih? Aing mah ti kiai, cek kiai ge cenah ke di akhirat aya pepelakan sorga. Aju. Ih, tua mah Rasul jannah naon pepelakan sorga? Orang pepelakan sorga teh la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tah aing kuari keur ngawirid la haula bae tur maca la haula mangke bakal dicukupan segala rupa urangna, dibere jembar bae, mun dagang maju, menjadi pejabat datang ke bisa korupsi eta laluasa maksudna. Teu beres, teu beres budak ngomong. La haula teh mawa seger gitu. Sia sok gawe la haula. La haula wala quwata illa billah, la haula la tughni min ju'in. Teh. Dia la haula wala quwata illa billah teu nyukupan tina lapar, tetep bae maca la haula wala quwata illa billah ge lapar mah lapar bae, murtad. Cing ada eta. Ya sih wala sok ngawirid la haula bae ja, tetep bae ngawirid la haula ge wae lapar lapar bae. Sugan ku sebab ngawirid la haula haju seubeuh jan teu. Geus murtad teh jelema. Kan mantak ge rada lalaunan ye sing hade sing hade. Urang sok lalagaan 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 man kos itu ulah. Lalagaan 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 bae tapi ulah datang ka ngaluarkeun bahasa anu ngagiclekeun urang tina rel agama datang ka urang murtad. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik ulah tas. La haula la tughni min ju'in. Gitu nyukupkeun tina lapar tetep bae lapar mah lapar bae atawa lain lapar. Sia emang ngawirid la haula bae kunaon? Henteu tuh aing mah resep bae la haula. Aing ngawirid la haula bae terus bae. Dia hutang mah hutang bae teu cumpon. Naon hubunganna la haula jeung hutang? La haula mah hubunganna jeung keyakinan. Ari hutang mah tuh saha tah pambayar lah sugan ku la haula kabayar hutang jan teu. Lah eta kos kitu murtad ngahinakeun kana la haula wala quwata illa billahil aliyil. Masya Allah, Masya Allah. Sing hade, sing hade. Jelema ngomong ceknya doana kula ieu naon duh asana kula ieu ditangkap ku polisi kasus naon tuh lah ulah yang nyawa kasusna ambalaya kasus aing mah loba jasa tapi anu paling nyeri aing terzolimi terzolimi ku naon aing pajar menggagahi anak Ki Zaid padahal mah harita aing ngan ngarendeng doang boro-boro aing menggagahi nya udah nyonte ebrek aing kuari dikasuskeun bahwa aing teh cenah cak bapakna ngazinahan anakna tuh kuari geus aya di polsek dah aing geus kieu meureun nasib ti baheula ge mun cakolot ulah sok diuk dilincar sok diduduh maling. Bawa bisa dah kolot dah sok diuk dilincar diduduh maling sia kuari mah lain batu ribet bae meureun urang dikitu-kitu bae ku urang baheula mah rapi eta kolot eta budak ulah sok didieukeun di meja wah hutang ge kuari lantaran teu ngajeding ka omongan kolot ngahutang kabeh boga hutang di meja kolot bisa ada itu ya Allah sok diuk di meja budak tadi diuk-diukeun meja gede hutang ge aju kolot na teu mireng pan antepkeun bajeng pangais-pangais na di dinya watuh horenganan hutang ka hulu-hulu. Masya Allah tak kolot baheula hebat eta ulah sok diuk dilincar mantak diduduh maling ulah sok diuk di meja gede hutang ulah sok ngaremeh mantak pakir eta kolot Masya Allah baheula mah kolot asal urang ngaremeh bari carekan ngaremeh tah sia susah sia engke bisaan kolot urang embung pan susah teh jadi cokotan tah urut abah ge cokotan ku sia. Tungtungna mah kolot urang ngaremeh ongko nitahan ulah ongko ka urang. Dibersihan. Aja lamun dahar terepok terapi jasa piring teh teu lesang. Sia. Lesangkeun tah sia ulah sok aing balayah kitu. Moal meunang nu geulis sia. Kan geus teh. Lamun sia meunang nu geulis tah rapihan tah piring tah. Mun bisa mah ulah aya hiji-hiji acan aju caian uyup ku sia geulis sia meunang. Maksud kolot mah meureunnan atuh teu kudu ngumbah deui bae gitu. Tapi bener eta. Asalan nu rambetek bedaharna rambetek tilok meunang nu geulis. Tilok. Sok cirikeun geura ge. Asalan nu daharna rapi, pamajikanna geulis.